emang. Kiu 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 kiu. Ta ta ta. Ai. Emang ngorek nih. Enek odong-odong. Mantap ya. Carikan isi itu tuh. Ini bulutnya segede apa ini? Ini bulutnya kecil tuh. Tuh. Ikutin tuh. Tah. Mana euy? Tah. Aduh, ieu mah asih cacing kalung ya masih kena tuh ya. Aduh. Ini masih cacing kalung ini mah. Tarikannya mantap kecil-kecil pokoknya. Ih. Ya. Ini dilepehkan dulu. Dilepehin lagi tuh awet. Jadi kecil, jadi biarin dia tumbuh dewasa, tapi kalau dapet sih ya alhamdulillah, tapi nggak dapet biarin aja lah. Oke, mantap, ini dia putra galunggung, narik lagi. Mantap iskahakan beren. Idi. Ya. Mana ieu bodi? Mangkat ieu mah. Coba bedo. Naik ieu mah wae. Tuh nantikan. Tuh. Hari ini kita ada lu migrain terus, euy. Nah, oh pakai urek 2. Can genep mana liang, nah, ayo. Ngalun. Awas. Idi, ke mana cen? Aduh, aing mah. Aduh. Video deh. Pindah posisi ke sebelah sini. Ini mantap ya. Nah, lubangnya dah. Ih. Ide deregeng kade babai hitut. Ih, geura langsung di ais. Ya. Ide. Ih, naon ieu? Aduh, kening koneng kitu. Ieu naon ieu? Eta rusak urek eta kana ieu. Eh, maka. Ieu 2 urek. 2 urek. Untuk itu kada harta. Lepaskeun heula tah nu yeuna ieu. Tah. Dia tarik ieu nya. Duanya. Hiji 7 di kahanak. Aduh. Tah naon eta teh? Cabe. Master of cabe. Berana cabe wae ieu. Aduh ya Allah, Gusti teka barengan jaje amang teh menang nu babon kitu sugan teh. Moal. Cabe deh, cabe. Yos babon maku amang. Nah, jeung ka amang teh pernah narik babon atuh. Langsung sorangan oge tara cabe-cabean bae. Ih, bener. Tanya Kang Akai geura. Kang Akai. Ieu naon Kang Akai? Kang Akai cabe deh jeung minion. Cabe deh jeung minion. Aduh. Isin ah atas ah. Ta. Wede. Ini ada tarikan nih. Kita langsung tarik aja, jangan lama-lama. Mana, aduh, gak kelihatan nih. Mau turun susah juga. Wis, pelan-pelan, Kang Amang, pelan-pelan, Kang Amang. Ayah, cenah pemirsa ayah, ush,
Mantap Kang Amang. Jangan kasih kendor Kang Amang. Jangan kasih kendor Kang Amang. Aduh, kata posisi kamera nih eta. Senyang gigir gitu eta. Eta spontan tuh pemirsa. Tuh. Kandang embe pemirsa, kandang embe. Ini dimakan akhirnya nih. Mantap. Sigana waktuna ditarik. Kareng kali gitu nih. Diturkeun. Aduh, Kang Os, mantap cabe-cabean. Mantap. Mantap. Luar biasa. Ya ngeplos. Dede teing putra galunggung kalian ngeladinya itu Kang Os Palidi tuh Kang Os aya pergerakan nembe sabaraha hiji Kang Os nembe dua bongsor ya Kang Os mantap kita pause dulu nih belum ada makan lagi nih. Jadi kalau udah ada makan baru sambung lagi. Iya, sambung kembali. Ada pergerakan lagi langsung barusan dimakan. Wah, mantap. Halangan putas, tasnya dilepas. Wajahnya nah ini wajah galunggung eta. Aduh kana cucuk. Kaya cucuk ieu tah. Aduh euy sok peureus kana cucuk itu teh amang mah. Sok ribet. Mantap di empang di pelakan cucuk ieu mulai maling lauk sigana ieu. Iya. Benang us. Ini tipe perakat awas. Putra galung mas jadi nangkuban. Mocel. Kuyup goblok ih najis. Naon? Kuyup beraku kuyup. Lah aing mah. Atuh kuyup kuning. Mawa nasi ka belutnya. Eta na ka bumi cepet ka bawah. Lain kuyup da cekang kisut mah. Pencakar langit eta. Nah, ini spotnya tuh. Hati-hati nyepot di sini. Banyak kepiting awas hati-hati. Wah, biarkan Amang aja yang kena kepiting di sini. Oke, lanjut. Mantap. Yuk. Ada sambaran. Mantap. Oke. Ta. Bis. Tarik salit. Lalauna. Dikurkeun blutna. Dikurkeun sakedeung-deung pakenya. Mantap, Kang Amang. Kumaha rasana Kang Amang teu migrain deui Kang Amang? Kiu. Astagfirullah. Eta Kang Amang performa eta. Pasti na urak ieu. Aduh. Aduh. Aduh eta. Eta bener dileukeunana mah tadi ku urang kitu deukeun euy.
Geus ketiluan. Kiu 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 kiu. Wala. Ta ta ta. Ais.